Ngalahui, ngalahui bodas. Waduh, oi. Nyir. Wah, oi, badak oi. Nang hui oi. Juga tulang. Tapi hui anjir. Wah, oi. Hayang hui yo. Pada dia hayang hui. Ya, saya di Cimanggung. Hui bodas pada de. Yo, tingali Gusti eta sadapuran sakitu eta euy. Buset. Tah, ieu teh hui manis disebutna. Tuh. Tingali para wargi sadaya. Tah. Ieu teh nu kieu. Hui manis. Bilih hoyong terang mah nya kade ye. Barudak ayeuna loba nu teu apal lah. Mawa wuh nu kieu. Ieu teh makanan pokok tersehat di dunia. Hui manis. Zaman baheula. Makanan kolot zaman baheula tah nu kieu. Zaman DI, zaman gerombolan teh nu kararieu. Tapi sehat. Tuh. Moal nu kieu mah nya, moal kena kana stroke. Matak seueur nuang nu kieu. Di Cina mah dikonsumsi langsung. Peryogi ka dieu gitu. Bilih peryogi mah ka dieu ka Babakan Luas seueur. Koneng aya, sok bilih peryogi mah dieu mangga. Butuh koneng jang dipelak teh. Tuh tingali, ieu tah binih koneng. Dah. Ieu teh koneng samara para wargi. Sok aya teh di kota. Moal lah. Teu bogaeun. Tuh, tingali tuh para wargi. Aduh. Masya Allah. Tah ieu teh koneng tuh. Meujeuhna lah. Meujeuhna. Aduh. Tah ieu koneng teh sanes kangge ieu wungkul ieu teh lamun dicakrok teh kangge obat mah. Bilih aya jalmi atawa anu nyeri beuteung pepelengkingan mahna karaos. Tah koneng nu kieu diparud. Diparud nya caina dipeureut. Lamun nyeri mahna kabina-bina sampai teu bisa usik-usik acan. Peureut caina campur cihaneut. Nah, aduh. Tah ieu koneng teh sanes kangge ieu wungkul ieu teh lamun dicakrok teh kangge obat mah. Bilih aya jalmi atawa anu nyeri beuteung pepelengkingan mahna karaos. Tah koneng nu kieu diparud.